Dongi sami apang pange sekar mekar inggaling ya inggaling ayo akung paparwet de sami Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Waduh, beres. Ya. Jalakeur euy. Alhamdulillah, Kang. Syukur jalakeur mah euy. Alhamdulillah. Urang sadayana tiasa ngariung ngumpulung bongkok karonyok deuleu. Nya. Nya, Kang. Petepung laung pamrok jonghok di ieu patempatan. Eta di SMK Mutu Cikampeknya. Ya. Aduh. Anu wewengkonna di Cikampek Utara. Hah? Mutu. Naon Mutu teh, Kang? Mutu baturna coet. Aya ai hartina mutu teh Muhammadiyah satu gitu. Ai cek si Jasir mah mutu teh baturna coet. Aduh ampun. Aduh ah. Malah mah di piriku rombongan mana sih teh? Ah, ayo. Eh, orkestra Mutu. Oh, orkestra Mutu nya. Oh, aduh ampun. Beres. Katingali kurang sedayana malah ieu anu mainna teh alat musik teh sanes nulian. Ah, eta malah mah ieu siswa-siswi SMK Mutu Cikampek. Hebat, Kang. Tepuk tangan atuh. Aduh beres. Aduh ampun. Ye orkestra teh dilatihna teh ku Bapak Akbar Mubarok. Waduh. Beres. Dewek ngadenge beja aya acara. Acara naon? Acara launching nya. Bina naon? Bina desa, bina budaya jeung duta papa di Karawang ya. Hayu silain nyaho launching. Hayu launching teh naon, Kang? Hah? Launching teh naon? Launching teh alam nu diharepkeun ka meja sok aya da bedina baju teh. Kancing. Oh, kancing. Hah? Kancing. Aduh ampun. Aduh. Ka mana sih Bapak MC tadi? Eta launching teh anu ngabersihan baju atau cepot. Oh, naon sih eta? Laundry. Oh, laundry meureun. Ih, ulah. Yang. Hah? Aduh, lah. Bat. Kang, aduh. Mana pot? Ada ya tuh. Cijil, bina desa, bina budaya pot. Ya. Itu pertunjukan kesenian wayang golek. Ya. Tak tujuannya naon cepot teh. Iya tujuannya yen di sekolah SMK Mutu Muhammadiyah teh aya wadah seni di mana? Oh. Oh, gitunya pot. Anu ka tilu. Oh, anu ka tilu. Eh, kadua. Dua-dua nak co MC teh ieu mah Kang tah keninganan dewek teh ngawayang teh lain sorangan wungkul kening aya baturna tah kitu kaluar nah et siang mah aing kuat teu diajangan udah tadi tuh nah panggil uing teh ku akan teda uing kieu-kieu ge pan dua sekawan aduh beres ya aduh ampun ah uing mah teu peduli dalang itu mah loh kuna sih gondeh kuna sih sapsugan doh
beres canyen pandal aja dah. Aduh. Reng. Reng. Oi, Reng si Gareng ke mana, Kang? Aduh. Buka panto acik, buka panto. Ye, mana teh? Tongkas sari teh ya di payunun saha ieu teh? Eh, di mana ya? Eh, mana batu? Reng. Eh. Kaluhur. Reng. Wah, buka panto Wah, emang aya pantoan gitu. Pantoan buka panto Kemari Gareng ka dieu. Reng. Buka pintu, buka pintu. Walah. Beta mau masuk. Walah, si Gareng urang beta. Tepuk tangan, wih, beres. Jauh teuing, mana mah jauh teuing, Reng. Apanan urang teh, wot ger miceun urang. Wah. Eta di WC mana miceun naon sih? Miceun nabung aja tah mah. Aduh ampun. Lain, Kang. Euy. Oh, pan ieu teh acara teh seueur keneh. Oh ya, heuh urang hiburan keneh, aya hiburan keneh aya. Aya hiburan. Sok atuh. Sambutan-sambutan ieu teh. Heuh sok atuh sok sambutan. Ya, lain. Bot. Lah SMK Mutu mah terkenal. Uh-huh. Siswi-siswina garelis. Oh, nya pantes atuh. 2000, Bot. Hah? 2000. Lah 2000. Siswa. Waduh, beres.
Tapi garulis oge aralus ahlakna pon. Lah eta pasti atuh pasti. Karena di dina pon ada pembinaan ahlakul karimah. Ah eta. Muhammadiyah mah ciri khasnya ada ismuba pon. Naon ismuba teh? Keislaman, kemuhammadiyahan dan bahasa Arab wajib. Sae. Ulah sampai garulis make goreng ahlak. Ah ulah. Ayo lagu nanti pot lagu na ya. Ah iya atuh. Pot naon pot lagu na. Ya eta lagu na teh. Runta. Waduh beda ajak jadi pong. Lagu runta nu barala teh geuning. Heeh. Cing atuh hayang mentar lagu runta. Singah. Heeh sok ayo siap. Asik. Mar kabayuna. Alus irung alus piwir alus di tempat diharap digigir meni mulus pemajang kawala na ujung bilahi biljali rupa bisa payu kasasaha kulit lir konde ngacang ke ngacau kulturna bodas dikung tarigu biwir berber menjawir hayak kepada ngacau kulit kopi susu iya. Alus piwir alus di tempat diharap digigir meni mulus kumajang lawala ngan hanjaka bisa kalakuan siga setan naujubillah min dalih akun tak ganti jalur kesini kakunggal di nubah kulit dengan cangkang jauh bodas dipung tarigu biwir bener-bener jawir ayam panah coklat kopi susu wala kumpet di mumurah ngepreng hirup daik jadi runtah sapukun sapukun pula bangga bisa gunta ganti jalur pemojeng pohon di baju. Ya mah komersil lah poho bagi-bagi atuh dewa lah alah abah darsa geus kana kodok we kepopongan anjeunna mah oh
lembur kerasa capek lah sabab ayah nudin dia lagu nih angin jordan tinggalin ya loba aja nama ayah pisang berniuman sana jen awak rancut jut lupa duli kajian tui ba tambah handai ba penting mah asal lebih tambah handai ba tempat anu dituju reka longo mawar bodas numuali laka ala suka mulai gagal tentang lanjut Dora iya hatur nuhun kepala sekolah iya Bapak Pendi Anwar alhamdulillah ya Allah iya ya rezeki rezeki dalang soleh teh ieu dah ah iya kamu kok jauh iya aduh seueur eh hatur nuhun jejeng ulah hayang ka siro beres ageng deui milikna sing panjang umur nuhun bapak ketua DPRD Karawang boga kabogo jauh mentas laut leuweung gunung oh tapi apel teu bingung cukup halau ratelepon lawan ayo kuring di pulau Jawa heeh manehna pulau Sumatera oh jauh nyebrang nyebrang mun malam mingguan mojong pia iya si garek yo iya hey. Jelema paling aduh padede aduh padede. Aduh aduh kurati aduh pikiran kajen pulsa kabobolan tenang ayo dicecep ae lemah ya atawa nelepon jadi pikiran bajet pulsa kapo bola atur nuhun panjenengan bisa ngobrol jeung manehna eh pawaya tong icing wae kitu kapo jauh mentas laut leuweung ibu Haji Mulyana itu ibu tapi apa di provinsi Jawa Barat arah cukup halau nah telepon waduh kuring di pulau Jawa jauh kening manina pulau Sumatera ayo bapak haji ambil tatang ayah eh sepuh abdi aduh ampun SMS-an aduh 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 beres keblekuk bisa ngobrol unggal waktu Pak Kemsing, dua kita berdua. Alah, atur nuhun bapak. Tatawa nelepon, jadi pikiran. Waduh, jadi pulsa kapopolan. Lu penting masih bisa ngobrol. Atur nuhun jajak puluh hari pasiron bapak. Aduh. Waduh. Aduh hatur nuhun hatur nuhun jeung Allah ieu kasiro. Sakat tuh eta reng jokot tuh reng. Ih gareng ampun. Kumaha Kang Cepet? Neng. Nya. Ayeuna bade kumaha salah jeung aing? Hah? Kumaha? Salah jeung bade kumaha apa reng? Di eta heula pidato heula mah. Hah? Apa kitu? Siap-siap. Neng.
Malan teh. Iya. Neng. Neng. Nya ih si Ong teh si nyanya. Si gemes ra atuh si heos. Nya. Kumaha? Cepet. Akan digalakan. Dendil saya tahu memang nage. Aduh beres. Nya. Ai Neng teh namina Syahada. Nami abi teh Apriani. Aduh. Reng. Si mah cicing wae mah. Cek. Ini kerja sama lah. Hayu mangga. Ngomong atuh Reng, ngomong. Mundutan gitu mah. Neng, Neng Apriani. Ya. Aduh. Hei, lu pakai hati aci. Aduh aci. Hei, pakai hati sih tau. Sih tau, pakai hati aci. Oh, nyelamu tuh pakai hati, pakai mual ngajiwaan. Beda. Pula baper kan cepot. Profesional, saya mau profesional tenang. Beres. Tenang lu pakai hati, teman. Aduh, beres. Ayo Neng Apriani tiasa eta. Tiasa naon? Ya, kayaknya kena orang nadana di mana? Sok. Surupan, surupan nil nol gitu. Nah, nol nih, nah. Abdi gaduka bogoh anyar. Alah. Moal eleh ku nuti payun. Heeh. Si saranutnya Kang ya. Nuti payun jangkung ageng nu kadua rada pendek. Ye. Eueuh nu balek. Atuh. Bener. Bener. Pisangna gening saruana. Aba, kenangan-kenangan. Gening 11-12. Jangan pada mata serimbitan anakna areng. Obat lanjut. Dua kali menangkeun lalaki buaya. Buaya. Gara-gara atuh disawer aduh. Goda pawaya. Disawer sedep ya. Eh, kuda kocok. Awas. Gitu Kang Cepot. Atur nuhun Bapa Waya. Aduh anu bager anu royal, anu duk ganteng kalem. Aduh. Ya ka Allah hayun ka sira. Aduh, didoakeun. Sing panjang milik panjang umurna. Amin. Kan atuh, abang mah jadi sok rasa letot. Aduh nya sakai ku atoh lo Pak, 20.000. Eh, didoak. Lumayan sakitu ge. Heeh, lumayan kro. Bersyukur hirup mah. Oh nya heuh tenang. Hah? Rombongan loba ya, berapa orang ya? Hitung kan 50, itu 50 1, 2, 3, 50 1000 ewang 50 lah ya, hiji ya. Can kameramen, can itu. Aduh, Mang Bodong. Ya, awu main apa. Aduh, yes. Reng Kang menemu ngejedoh wae. Cih. Sare mana deh. Pukul sare wae mah. Ampun, ah. Reng mah, gak enak, kita tadi main apa. Ya, Reng. Iya, Reng. Eh, mana tengah? Nanti. Si dawal si cing wae. Itu diharap sih. Hah? Itu diharap. Ye, siang diharap wae. Ai batur keur usaha teh ulah sok dikitu-kitu. Kitu nagen ngagantikeun ta manehna teh trik. Tah atuh atuh mane ka dalang. Itu trik. Cik pot atuh taros eta duka padi teh. Naon? Naros atuh Kang, naon atuh eta? Oh, siap bicaros. Iya. Oh. Jeung Akmal. Ulah. Sopan ye urang yeuh nama yeuh. Siap. Wali urang mah. Iya jeung Akmal. Yang Akmal salaku duta Bupati Karawang ya. Oh. Itunya. Kumaha harepana sangkan ieu seni wayang golek teh tiasa diminati ku perudak ora lah gitu kuna mah. Oh kieu Kang. Ku abdi dijawab nya ya. Nya sok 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 sok. Saleresna janten kan ayeuna mah Bupati Karawang. Ya. Aya Bupati Provinsi Jawa Barat. Ya. Jadi engke mah apaan ayah selaku duta teh berarti memajukan iya itu kan nyak memasarkan iya. Bah kita leres engke urang adama wayang sodor. Wayang sodor tong make gamelan oh kumasih ditambul wayang sodor mah wayang sosialisasi
bari ngabodor. Ngabodor. Oh, gitu wayang sosialisasi bari ngabodor. Sodor. Wayang sodor. Sodor kopina gitu beureun. Ye. Dengekeun atuh. Hayu sok makam-makam. Wong Jepun sok keureuy we hapun. Jadi, hapun. Iya. Jadi wayang sodor teh kieu, Kang. Jadi urang teh ngadalang 30 menit ye. Misalkeun teh engke urang nyeun cita-cita mah kaharep mah urang nyeun wayang cepot go to kampus. Waduh, go to kampus. Wayang cepot go to school. Go to school. Cepot go to naonnya misalkeun teh Ramayana bisa eta. Oh, cepot diisolasi gitu. Iya, atuh tong diisolasi atuh. Dacik Covid sih teh. Bukan ngeun teh na bongko ieu. Mudah-mudahan kepayuna tiasa normal deui. Amin. Sadayana di tong boroning dina wadang seni. Wayang golek sadayana seni wayang tongan topeng. Naon sadaya kesenian anu aya di Karawang lah pokona mah sadayana gitu. Heeh, sing nanjeur, sing normal deui PPKM sing nyinglar, si konora teh lah. Corona. Hah? Corona. Oh, corona heuh ya. Ulah sok disalah-salah da teu rame atuh bari lagi. Aya kumaha nu penting mah rame. Bot. Hah? Coba urang ngalagu deui, Pak. Hah? Urang terakhir ya, terakhir ya. Lah kuna sok kesak anu bari nyawer. Es lilin sok. Hah? Es lilin. Heeh. Akmal sia berperan deui ah sia. Oh, kalau mau nyawer deui ge. Mangga atuh ah. Kasadayana, hatur nuhun. Hatur nuhun neng. Sami-sami. Duta Pepadi Karawang. Ada administrasi ada. Mudah-mudahan. Ada. Kita lain kenopeng gitu tuh era kena ya Wadoris. Eh ho, ya Wadoris ya. Aduh. Aduh. Apunten lah Wadoris. Aduh. Ulah sok diajar nopeng keras. Jadi dalang teh, hoko dalang tapi nopeng mana? Waduh, beres. Jadi orang mudah-mudahan kapayuna sing leuwih najadi eta seni pawayangan yeah. Khususnya seni padalangan aya di Jawa Barat yeah. Aya di Karawang kitu nya teh nya. Milenial cinta budaya eta teh gaya boleh milenial tapi harus cinta ka budaya anu aya di khususna di Kabupaten Karawang ya. Sineng aduh. Selaku kaum muda milenial teh kudu mencintai seni padalangan teh. Tapi laku tah si ieu teh tah si ieu. Teh melaku. Duh manehna ongko duh promosi duh. Endorse. Atur nuhun ka sadaya teh. Aya urang bisi nyang kolong ting kana waktos. Iya atuh ka juhur ke bentrok jeung ajan nya. Ke bentrok jeung ajan kitu. Sakitu wae nya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, senang banget ya. Kebetulan ya, mama saya juga dari keturunan seniman semua. Jadi uwa-uwa juga dalang, alhamdulillah. Jadi saya merasa bangga bisa mengharumkan nama keluarga gitu, bisa cara Sunda mah ngamumule budaya anu aya di Karawang gitu. Nya kedah namanya aya urang teh selaku milenial masa depan teh aya di tangan urang gitu. Lamun sanes arurang anu ngamumule anu ngalestarikeun budaya anu aya di Karawang sahadeui gitu. Abi mah ngaharapkeunna pemuda milenial teh tetap cinta ka budaya anu aya di Karawang. Ya, untuk pemerintah juga harus cinta budaya juga, jangan dari orang-orang di sperbutnya aja. Misalnya dari pemerintah-pemerintah lain harus lebih memperhatikan kesenian dan kebudayaan yang ada di Karawang.